Assalamualaikum guys. Hari ini kita mau panen jambu kristal merah. Ikut sama teman guys. Temannya sudah di kebun. Lihat. Mantap nih sekitar ini. Nah, ini kebunnya guys. Wes, bro. Rek panen ya bro. Coba bos, hayang jambu kristal bos, anu marah berem. Tah, iya guys, iya nubogana iya. Nubogana iya guys. Can arasak nih bos. Engke nempuan halak. Ayam 4 hektar ya bos, kebon. Hah? Ayahnya 4 hektar mau. Kebun batur ya. Ayah nuasak, woi. Tah guys, kunaon cenah itu masang dibungkusan, bos? Wih, tah. Ini mah katanya kan. Anak. Can asak itunya. Tah, nu kieu can asak, bos. Tuh gulur dekieunya. Heeh, bisa gede kan. Anjir, pala tahu. Bawa lah di alat deh, kalau ini bungkus deh. Kan yang anu gede, tanggung. Lu asaknya. Kan kan asak model gitu. Kan gede di sini. Oh. Mana? Ih, eta nu kieu tah. Moal gagal mah nya. Sarua aja tadi. Teu mau gunting euy. Kurang mau ke gunting ya. Ku cutter. Heuh. Eh, saya nyoba. Gunting kuku aja ge. Gunting kuku mah. Mana wan? Asa aya gunting kuku teh. Tah. Ku dipotong ya. Tong dipoteskeun ya. Bisi goreng lain. Tah, guys, aduh. Cukup cenah. Gunting kuku teh cukup, guys. Leutik teuing. Edun ye gelede edan. Aduh. Daun bawang masih arek tah di bae. Daun bawang mana? Daun bawang. Tah daun bawang ge guys di kampung mah. Tuh kudu meuli cengek loba. Aduh. Nikmat pisan hidup di kampung tuh. Tah daun bawang leutik keneh. Anjay. Tah daun bawang guys. Tah di kampung mah. Cuacana mendung ieu teh. Nyangan dia, ka dia. Ye nyangan masak. Can gede. Leutik kene sebuahan, eus. Ada kieu euy. Tah, ieu ge anjay, mantap euy. Cau tinggal panen digenahkeun deui ka bos buka kebon teh. Sagala aya anjir. Tong loba teuing bos sakarung bae. Wah, wah di luhur. Eta Edun. Eta mah encan atuh. Bukan lah. Oh, bukan lah nya tah nu eta mah moal gagal. Ai panenna saba minggu nu kieu bos. Tergantung moal poe nya, moal poe pilihan nya. Ai nu menta dibikeun. Oh, ai nu menta dibikeun. Anu menta dibikeun nya, ai nu mulai dijual. Edun, ieu sabaraha kilo bos? Berapa bos? Goreng euy. Gorengnya ah halus meureun. Turuban deui ah. Turuban deui. Saya anu mau. Ieu pengusaha jambu kristal gagah kieu kah. Baru kancin anu mau cenah. Tah ieu bos, hiji bos. Encan eta mah. Tadi mana? Mana?
tambah dia telat wah ta, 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 ta. Ta. Telat cina guys kah dia nak doh tah kita mau jalan meren tapi si kina seotik ya seotik si kina lain jamu kristal meren nu berem kan nu berem lain jamu kristal kan anu si kina letik teh ya tah guys mau gagal supermarketnya ini dikirimnya seberapa ton non panen bos? Ayo 2 ton. 2 ton hanya. Harga jamu berapa sekilo naik nak? Jamu dia teh. Can apalnya? Eleku ayam. Eleku ayam, Edun. Mal kene ayam. Oh iya boy. Ya teh nak kenaun iya. Oh iya lelenya. Oh indukan. Wish lah. Mantap ya pengusaha jamu jeung pengusaha ternak lele dan berapa kolam ya bos? 10 kolam. Oh iya ker iya nya bibitannya? Iya mah indukan aja. Indukan. Edun si bos iya geus ka beli naon wae atuh euy, bawa pesawat geus ka beli. Bos mudanya. Bos muda cabe. Tuh aya di dieu mah. Ieu tangkal naon kieu? Kedaumanya. Lauk guys, loba euy. Wah, bener ieu mah. Cocok. Sapi ge aya di dieu mah. Oke guys, lanjutlah. Urang dahar ieu mah. Urang dahar jambu. Aduh. Tuh, di ditu mah darana tuh. Mau peso, bos? Ayo ah, orang kapila. Iya mah. Tinggal daek miara ieu mah. Cai curcor di dieu mah. Uy. Tuh, daun bawang, guys. Cabe. Ki hungkul di kampung mah geunah. Hayang cabe metik. Hayang daun bawang metik. Hayang dahar jeung lauk. Ngala hayang jeung asin garingkeun lauk jeung asin. Ayo ah orang bongkar dia guys. Bismillahirrahmanirrahim. Tah guys cobaan guys bodoh gitu mah. Coba di black tuh. Edan. Coba tinggalin alus tuh. Wish. Alusnya. Edan. Tuh guys, mini berem kieu edan. Coba tuh bos gegel bos. Bos amin. Bos nama cenah ge bosan guys. Edan, ieu mini kieu. Kanal teh ngeunanya. Sekiranya? Letik, setik. Nggak letik deh. Nggak pas jamu iya bener. Nggak ah guys, elek ke dahar iya jamu ah. Assalamualaikum.